isim fa'ilna ku isim domir nyata ta'ala diserakeun fa'ilna ta'ala huwa ta'ala hana luhur saha huwa Gusti Allah. Lamun didohirkeun eta huwa nyata lapan Allah nyeratna tiasa kieu ta'ala Allahu ta'ala hana luhur saha Allah Gusti Allah kitu nya ta'ala. Nah wal fa'ilu dhamirun mustatirun fihi jawajan takdiru huwa ya'udu 'ala Allahi wal jumlatu minal fi'li wal fa'ili salajengna sajumlahna tina fi'il nyata lapad ta'ala jeung fa'il nyata lapad huwa teh isim domir mustatir jawaz. Wal jumlatu minal fi'li wal fa'ili fi mahali nasbin halun min domiri hakihi. Fi mahali nasbin halun min domiri hakihi. Sajumlahna fi'il lapad ta'ala jeung fa'ilna lapad huwa nyata mahal nasab kusabab jadi hal tina lapad hakihi. Maka ta'ala dimanaan ku kecap hal na gitu. Ta'ala halna maha luhur Gusti Allah. Sedengkeun hal teh kalebetkeun kana reng-rengan nyata kalimah isim anu wajib dinasabkeun tina sajumlah nyata kalimah isim anu wajib dinasabkeun anu 15 cek jurumiyah sok jurumiyahan. Kalimah isim anu wajib dinasabkeun 15. Ayo deh, ayo deh. Tak jadi hal tilapad haki maka ta'ala manana ya kecap halna ta'ala halna maluhur Gusti Allah li anna mudopa mislu juz'in minal mudopi ilaihi karena sanyana mudop eta teh seperti bagian tina mudop ilaih. Mana sebut mudop jeung mudop ilaih teh nyata haki mudop nyata haki mudop dirapat pi hakihi hi nyata ha atahu jantan mudop ilaih. Tak kusal kitu bila mana aya kalimah fi'il tumiba dina sabada mudop ilaih mangka sajumlahna eta fi'il jeung fa'il jadi hal ya jadi hal jadi mahal nasab kusab jadi hal tina mudop ilaih. Itu gampil. Jadi lamun aya fi'il jeung fa'il pangkereunana aya kalimah anu eta kalimah teh kedudukanana jadi mudop ilaih. Maka bila mana eta fi'il jeung fa'il deuk dijumlahkeun deuk dihijikeun maka bakal merejel nyata hukum barisna teh mahal nasab kusabab jadi hal tina mudop ilaih. Seperti ta'ala fi'il madi fa'ilna isim domir mustatir jawaz takdir lapad huwa kusal tumiba sabab mudop ilaih mudopna haki mudop ilaihna lapad hi. Berarti si lapad ta'ala teh dibila mana jumlah jeung lapad huwa nyata jadi mahal nasab kusau jadi hal tina mudop ilaih lapad haki gitu. Li'ana mudopa misrujudin mina mudopi ilaihi wa huwa min babi fi'liyatil jumlah wa huwa min babi fi'liyatil jumlah halat mahalal hali. Nyata kalebetkeun kana bab anu tuduh kana
fi'liyatul jumlah halat malap hali nyata fi'il jeung fa'il anu dijumlah anu gaduh mahal nyata mahal nasab kusabab jadi hal pangna jadi hal kusabab tumiba sabada mudhof ilaih. Waqot takororo kulu jumlatin laha mahalun minal irob kulu jumlatin laha mahalun minal irob halat mahalal muprodi nyata lamun ditakrir lamun dirangkai-rangkai katana tiap-tiap jumlah anu eta jumlah teh aya mahalan. Nah, salajengna eta jumlah teh tumiba sabada mudhof ilaih. Mangka eta kalimah anu dijumlahna pasti aya mahalan. Ima mahal nasab atanapi maharopa atanapi mahal jajem. Kumaha kalimah nu aya ditukangeunana seperti ieu fi'il madi dijumlah jeung fa'ilna lapad 2 usab tumibana sabada mudhof ilaih nya lapad haqihi mangka aya mahalan ngan mahalna mahal nasab kusabab jadi hal tina mudhof ilaih lapad haqihi. Waqat taqarrara kullu jumlatin laha mahalun minal irob halat mahalal muprodi takdiruhu muta'alaya artinya wallahu a'lam. Itulah sok